Kawasna moal aya nu bireuk deui lamun nyaritakeun kota Garut. Sanajan aya nu acan pisan nyaba ka Garut ku ngadenge beja-bejana bae mah geus tangtu apal. Garut teh kota leutik tapi resik, dayeuh kariung ku gunung, padataran ngagaruda ngupuk. Ti wetan ngagaleng Gunung Talaga Bodas, katingalina Matak Waas. Ti kidul ngadinding Gunung Cikuray, gunung nu kawilang pangluhurna di daerah Garut. Ti kolon ngajegir Gunung Papandayan, kawahna ngabuliklak ngebul kawas pirunan Hawu Pandai Besi. Belah kaler nama Gunung Guntur. Kota Garut kota pangirut, sabab aya ti baheulana matak betah nu ngadon bubuhara. Ngumbara di kota Garut matak sungkan rek mulang. Kabali geusan ngajadi tetap ranggenek nepi ka arincuan bebetah di kota Garut. Atuh da cukup pikeun kahirupan, gampang neangan kepayah pangupa jiwa. Waktu peuting kota kacidahegarna, listrik-listrik baranang di sapanjang jalan, matak suka ka jalma nu palesiran nyirnakeun pikiran ngahibur hate nu sungkawa. Harita meneran malam minggu, kawan tu hade peutingna, langit lenglang taya aling-aling, caang bulan tanggal 14na, bentang-bentang barakbak di jomantara nyaangan alam marcapada.